Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun yusannu saktatun latifatun biqadri subhanallah. Baina amin wasurah wa baina akhiriha wa takbiratir ruku wa baina taharruk wa du'ail iftitah wa bainahu wa baina ta'awud baina. Ada beberapa tempat yang disunnahkan untuk saktah latifah supaya jelas perbedaan anak. Di ayat 5 kaiji antawis takbiratul ihram jeung maca iftitah, antawis iftitah jeung ta'awud jeung bismillah. Antara amin jeung surat, maca surat jeung takbir erek ruku. Tong sok mayan disakalikeun. Tapi itu mau berlaku itu dina taraweh mah jauh. Soalna anu diudagan setoran waktu itu taraweh. Namun make saktah latifah waktu merunan lambat. Piraku dia kudu dikecualikeun dina taraweh piraku. Sarua rek dina taraweh rek keluar taraweh oge. Allahu akbar klik. Ulah wakal langsung Allahu akbar kabir walhamdulillahi katsir wa ana minal muslimin karek auzu wa ana minal muslimin a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Atau disambung-sambung ya. Nah, termasuk ya antawisna antara Fatihah dengan Robbik Birli itu supaya misah ulah nepikeun ka ngagebleg antara Fatihah jeung Robbik Birli. Di kalong kulon hampir rata, nadanya, tingginya, kerasnya nyambung di teraya pemisah. Waladhdallin Robbik Birli. Membaca Robbik Birli dengan keras itu makruh. Bagus baca Robbik Birli bagus. Tapi kade anu bagus sunnah baca Robbik Birli itu bagi orang yang baca Fatihah. Imam rek Pak. Ketika imam beres maca waladhdallin tong maca Robbik Birli mah mangkewe ai waladhdallin maneh Robbik Birlian ku sorangan. Aya anu kecawas-kecawas di tukang. Imam nu maca waladhdallin, makmum di tukang sing kecawas Robbik Birli. Amin ya Robbik Birli. Atuh kanggeun bae pirage ngadua nya geus we atuh sok geus ngadua sing panjang kagok daripada ngajodoh geurit. Itu keur salat aya aturanana. Ada bacaan-bacaan khusus di dalam salat. Ai karep-karep mah atuh geus we sing panjang kagok. Sunnah ayatun ba'aksara, sunat membaca satu ayat atau lebih. Jadi udah membaca surat satu ayat atau lebih. Wal aula salasun anu langkung utami tilu ayat minimal 3 ayat. Naon web. Jadi nu disunnahkeun teh lain maca surat, nu disunnahkeun teh maca ayat. Saena minimal 3 ayat. Ayat kumaha teu naon didukung pisan dina taraweh. Waladhdallin amin bismillahirrahmanirrahim yasin Allahu akbar. Nah itu ayatun. Nyari asal-asalan mah pasunatanana nya asal jadi mah jadi bae. Waladhdallin amin bismillahirrahmanirrahim Toha Allahu akbar. Ya. Minimal tilu ba'daha
Fatihah setelah membaca Fatihah. Wa yusannu liman qara'aha min asna'i suratin al-basmalah, sunat bagi orang yang membaca ayat di tengah surat tetap baca bismillah. Di lamun teh mangahanca bismillah heula. Waladhdallin rabbighfirli bismillahirrahmanirrahim alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Rakaat kedua sakitu ya, rakaat kedua dulu ikan. Waladhdallin rakaat kedua bismillahirrahmanirrahim walladzina yu'minuna bima unzila ilaika, terus jadi bismillah deui. Nasu alaihi asy-Syafi'i berdasarkan nas Imam Syafi'i. Karena membaca bismillah itu masuk karena hadis kullu amrin tibalin, imma bismillah na bismillah awal surat wa imma bismillah awal qiraah. Jadi bismillah teh aya bismillah awal surat, aya bismillah awal qiraah. Ke awal qiraah rek maca Quran. Wa yasulu aslu sunnat bitakriri suratin wahidatin. Hasil bae aya asal sunnah mah. Asal sunnah teh teu ngudag nu afdol, nu penting dapat gitu. Dengan ngulang-ngulang surat hiji surat dina 2 rakaat. Surat ayat rakaat kahiji kulhu, rakaat kedua kulhu, jadi bae. Komo aya apalna eta mah deui daripada henteu ngucek we kulhu. Ari ngobrolkeun masalah surat dina salat sok ingat keur di Cikole. Keur usum halodo mapan mandina teh sok ka Walungan teh ka handap. Di deket Walungan di Cikole baheula teh aya Tanjung. Bunga subuh aya anu istiqomah aki-aki poho deui aki saha dengan buatkeun ka pasea aing jeung aki-aki ari teh gara-gara maca alam nasroh geus lila mineng saya bubulanan abdi sok berjamaah jeung eta aki-aki. Sadar-sadar gue sabora bulan da aya nu salah eta nu dibaca ku aki-aki. Tapi naon nu salah teh tadaikeun ka pangih dina hiji waktu ditelak-telak karek ka pangih. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra fa idza farghata fansab. Ingatkan ya, pargotapang sob. Padahal abdi ngamakmum teh geus aya bulan-bulan geus gila jeung aki-aki eta teh minang lain sakali. Hate kajedukeun hate aya nu salah tapi nuduhkeun teu bisa belah mana salahna ya aki-aki. Allah telep pargotapang kuduna ge farau. Ayeuna pargotapang sob. Dina hiji waktu digengeurekeun ku abdi, ih hampura cenah. Di kamar ieu cenah teh abdi teh karek kapangih ayeuna eta surat aki alam nasroh salah, lain pargotapang, tapang eta molotot ngomong ka abdi. Aki teh tibu budak apa susuratan teh. Aduh. Tibu budak cenah. Tong sok ayeuna ngaluluconkeun ka kolot teh cenah awong kerang warageun eta. Ari aki cenah teh. Kepala bahaya mah bakal bener abdi cenah teh. Astagfirullah eta kagok diasongkeun neangan Quran diasong. Bener cenah tinggalannya cenah pargota pangsom. Non parogta pangsom. Tungtung nama nuhun cenah. Jak di mana biasa nanya. Sampai dah teu bogohan incu awewe bungkul. Mun bogohan incu awewe marasaan harita langsung dirahpalan. Isukna subuh deui. Jamaah deui, balik deui, pargota pang deui. Si Aki aduh keur dihampura urang. Sakitu
sakitu geus pasea dor-der geus diasong kadang geus berhenti aki ti bubudak apa gitu manehna ikrar manehna ti bubudak apa saya ngaroba didengekeun parog tapang deui pargo tapang deui wa bi adatil Fatihah illam yahfaz ghairuha oge deui maca ayat hasil dengan mengulangi Fatihah jika memang dia tidak hafal surat selain Fatihah. Kumaha lamun apal nu lain darwe Fatihah dibulak-balik teu hasil. Itu mah sarua jeung ulang-ulang fardu we. Da abdi mah teu apalna ge karek Fatihahna ka karek kamari asup Islamna oge nyanggeus we Fatihah bulak-balik we. Hiji Fatihah fardu, hiji Fatihah niatan maca wa bi qiraatil basmalah la bi qasdi annaha allati hiya awwalul Fatihah oge deui maca ayat hasil ku maca bismillah dengan niat bismillah na lain bismillah Fatihah tapi bismillah nu lain ban bismillah teh loba tiap surat teh bisa bismillah waladhdallin rabbi birli amin bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar bejaan kan sok tarawih hayang tere daripada tong ditambahan yasin tanggal gitu tarawih masih kena ayat yasinan ya waladhdallin rabbi birli bismillahirrahmanirrahim yasin Allahu akbar tong make yasin hasil ku bismillah wungkul geus matak naon iya kan Tok Anda kan calon imam tarawih di akhirat teuing saha nu bakal dihisab teuing makmum teuing imam nu bakal disalahkeun ku Allah salat model acara kitu tarawih salat tarawih urang cek makmum teh ada abdi mah kumaha imam Gusti cenah tanya deui imam teh mal deui permintaan pasar Gusti abdi mah cenah dilambatkeun areueuh lambat saeutik nyentak dina amin disentak ku amin yang ta imam tiasa dirojokan teh ku makmum amin pada acara maca tahiyat kenapa repot-repot maca tahiyat nepikeun ka kekerepekan dina tarawih teh sok kadenge atahiyatul mubarakatuh shalawatu thayyibatul lillah padak daun santai we nu dibacana aqallut tahiyat at-tahiyatu lillah gitu tuh lumayan barokatuh shalawatu thayyibatu berapa detik lumayan dikumpulkan malah jadi loba eta tepar at-tahiyatu lillah salamun alaika tong make alif lam lumayan sadetikeun assalamu jeung salamun lumayan kan salamun alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh salamun alaina wa ala ibadillahi sholihin asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah asyhadu nu kadua piceun lumayan asyhadu 3 detik geus sakitu ge beres kudu atayatul barakatuh shalawatu thayyibatul lillah kadang jadi itu benar saya merasa malu ada taraweh 20 rakaat 3 rakaat ditambah 3 rakaat jeung witir hanya dijalani dengan durasi 7 menit. Saya malu dengan mereka yang biasa taraweh 8 rakaat. Karomongna kumaha tuh daripada 20 rakaat itu mending taraweh 8 rakaat santai. Halo, gedangan teh malikeun teh di henteu da orang NU itu. Aduh. Wa suratun kamilah hai sulam yaridil ba'du kama fit tarawih afdalu min ba'din tawilatin wa intola surat sempurna sakira-kira teu kawarin sebagian surat jika tarawih dina tarawih mapan kawarinna sebagian surat alusna mah ngahanca jika Bu Yadim Yati itu alusna tamatan Quran tarawih teh sapeuting
Jam 8 beres, jam 2 setengah 3 tarawih tiap malam. Aduh, itu ahlu sunnah wal jamaah. Ahlu sunnah wal jamaah gitu. Satamatan Quran sapetik tarawih anca surat sampurna sanajan ponop leuwih utami daripada sebagian surat sanajan panjang. Mending kulhu, mending inna atau inna, tapi sampurna bereskeun sasurat. Pang ponokna surat Al-Kautsar inna atau inna daripada sabihi setengah surat. Dah nyatakan sopara negah komo salat sorangan ma'abdi matara tara maca surat-surat acan kumaha wa yukrahu tarkuha, makruh tinggal ayat riayatan liman awjabah karena ngaraksa karena pendapat ulama nu ngawajibkeun. Aya nu ngawajibkeun surat itu. Wa kharaja bi ba'daha ma law qaddamaha 'alaiha fala tusabu. Sunnahna maca ayat, maca surat teh sabada Fatihah kumaha lamun digeser posisi. Ayat heula, surat heula, kemudian Fatihah, fala tusabu, teu direken surat. Bal yukrahu dalik, bahkan kitu teh makruh. Berarti tetap masih disunnahkan setelah Fatihah baca ulang surat. Wayang bagi ala yakroa guerol Fatihah man yalhanu pilahnan yugayyirul mana sayogiana euy dina salat tong sok maca lian Fatihah bagi jalma anu bacaanana pelad kalawan pelad anu ngarobahkeun makna. Mun nu cadel, lamun jalma nu cadel maca ayatna, maca suratna geus we kulhu. Aman kulhu. Qul huwallahu ahad. Aya roan. Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Aman. Maca inna atoyna cadel inna atoyna kal kausal. Daya jelema anu pelad anu matak ngarobahkeun makna tong maca ayat selain Fatihah. Kumaha ya tukang da abdi macadel wa in ajazani ta'allum. Sekalipun tidak mampu belajar kumaha deui da ti kudratna cadel. Nah, li annahu yatakallamu bima laisa bi Qur'anin bila daruratin, sabab jalma anu pelad Quran teu bener teu sesuai jeung makhraj, berarti eta jalma yatakallam ngomong ngucapkeun hiji perkara anu lain Quran tanpa darurat. Ari kitu mah maca Fatihah keukeuh baca da Fatihah marukun. Anapun aya kekurangan tina peladna tina cadelna kumaha deui dihapura da darurat atuh sisi rukun keun bae cadel oge sok. Tapi lamun lian Fatihah maca ayat hukumna sunnah ai ayeuna meladkeun Al-Qur'an eta teu wajib non meladkeun Al-Qur'an hukumna haram. Geus mending gerantok. Soalna dina salat salah sahiji ulama terkenal anu cadel tapi saking cerdasnya sampai tidak ada yang tahu, Wasil bin Ato. Itu salah satu ulama dengkot Mu'tazilah. Wasil bin Ato itu cadel, ulama besar, tapi saking pinterna tabligh dakwah berjam-jam dengan bahasa Arab. Dia mampu untuk mengungkapkan bahasa kata-kata tanpa huruf ro.
sehingga mustame nu nyamun cade bisa pilihan kata-kata sare diganti bobo, namun ayah rokok gudang garam jadi gudang uyah waran misal jadi diganti dengan lafad-lafad murodib. Bisa kata dua kata mungkin orang mampu dakwah berjam-jam mustame gak ada yang tahu bahwa Wasio bin Atta cadel saking gue cerdas. Mau di acara orang mah pan gampang kanyahoan aing tuh gampang kanyahoan beletna kaciri beletna ayo orang mau di acara ngomong merah dalila kanyahoan coba mulai eta alak akulukuk. Wa muqtado kalamil imam, ketetapan pembicaraan Imam Haromen al-hurmah menyatakan bahwa teu maca surat haram. Ninggalkeun surat menang tapi iktido kalam Imam Haromen teu maca surat haram. Jadi minimal tuh ayo wegah-wegah teh bismillah tuh baca waladhdallin amin bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar. Sawegah-wegahna minimal saayat mah tuh piraku supaya menghindari karena ikhtilafna ulama anu menyatakan haram untuk tarkus surat. Wa tusannu bir rakaatayil ulayain min rubaiyatin aw sulasiyatin. Maca ayat, maca surat disunnahkan dina 2 rakaat awal salat rubai jeung 2 rakaat awal salat sulasi maghrib. Walatusan mobil akhiratain maca surat teu sunnah dina 2 rakaat akhir rakaat 3 rakaat 4 gak sunnah baca surat illa limasbukin kecuali bagi makmum masbuk. Makmum masbuk sunnah membaca surat dina rakaat katilu jeung rakaat kaopat. Surahna kumaha bi alam yudrik al ulayain ma imamihi payaqra'uha bi baqi sholatihi idza tadarakahu walam yakun qara'aha fima adrakah. Si masbuk tidak menemukan tina 2 rakaat awal bareng jeung imamna sehingga payaqra'uha fi baqi sholatihi dia membaca ayat dina sesa salatna nalika nyusulkeun imam walam yakun qara'aha fi ma adrakahu dan dia tidak membaca eta surat dina rakaat anu menemukan jeung imam. Ieu imam rakaat katilu torojol datang makmum masbuk. Tuh, makmum masbuk. Jadi ada orang ikut berjamaah di rakaat ketiga. Imam baca surat mah, rakaat ketilu imam moal, si masbukna moal. Tangke rakaat katilu rakaat kaopat si masbuk teu maca surat engke pas imam salam rakaat katilu jeung rakaat kaopat si masbuk maca surat ngagantian 2 rakaat awal nu teu kaburu manehanana maca surat. Tapi ieu teh malam taskut anhu selama eta ayat eta surat teu gugur ti si masbuk karena dia berstatus masbuk dina rakaat yang ia temui dengan imam. Ari kitu mah suratna gugur ditanggung ku imam. Teu sunat engke masbuk maca surat di ayat di rakaat katilu jeung rakaat kaopat. Naon sababna? Sabab kesunahan surat geus ditanggung ku imam. Sabab imam boro-boro surat anu sunnah cacak-cacak Fatihah ge geus ditanggung ku
imam. Imam bisa nanggung Fatihah masbuk, apalagi hanya sebatas surat. Jadi lamun kemudian dina rakaat anu bareng jeung si imam nate si masbukna posisi na ditanggung, ya udah nggak usah dia kemudian baca surat di rakaat ketiga dan rakaat keempatna, karena boro-boro surat cacak-cacak Fatihah oge ku si imam geus ditanggung, padahal Fatihah pangkatna rukun. Kumaha contona anu lam taskut anhu Fatihah atuh gampang jika ternyata imamna kanyahoan dina kaayaan junub atau muhdis. Jadi ketika si masbuk mengikuti imam di rakaat pertama dan rakaat kedua, barang beres salam imam naik deui ka luhur, pek teh kanyahoan bahwa imam nate misalna muhdis, berarti apapun yang terjadi kesalahan ketika berjamaah jeung imam tadi tidak ditanggung oleh imam, termasuk diantaranya adalah surat. Tah nalika posisi kitu si masbuk sunnah untuk membaca surat dina rakaat katilu jeung kaopat. Wa yusanu ayu tawila qiraatal ula ala saniyah, dina maca surat disunnahkeun bacaan rakaat kahiji leuwih panjang daripada kadua. Usahakeun surat rakaat kahiji leuwih panjang daripada rakaat kadua. Malam yarid nasun bitatwi lisaniyah, selama teu kawarin nas ti Kangjeng Nabi na dibalik di mana anu kadua leuwih panjang daripada anu kahiji. Ai kitu mah kawarin ya ikuti we apa yang terjadi anu dilaksanakan ku Nabi. Wa yaqra'a ala tartibil mushaf, saena dina maca surat teh sing tartib mushaf tong sok aclok-aclokan. Lamun ayeuna dina rakaat kahiji surat Al-Falaq, rakaat kadua surat An-Nas, kan tartib dina Al-Falaq kana An-Nas. Rakaat kahiji Al-Hakumut, rakaat kadua Wal Asri. Rakaat kahiji misalna Wailul likulli humazah, rakaat kadua Alam Taro, kan berurutan. Sanggeus Wailul Alam Taro, sanggeus Alam Taro liilabi, sanggeus liilabi aroaita, sanggeus aroaita lah itu kan. Jadi sina tartib sok acrok-acrokan, rakaat kahiji kulhu jeleng we, rakaat kadua sabihi, soalnya mah eta teu nyambung lah ya. Sing urut sesuai dengan tartibin musa. Wala tawali, urut tawali. Ulah ngaclok. Tina kulhu tartibna kana Al-Falaq, tawalina tina kulhu kana Al-Falaq, tina kulhu kana An-Nas. Tartib mah tartib da kulhu heula uli An-Nas, tapi kan ngaclok Al-Falaq diaclok teu tawali. Malam takunil lati taliha atwal, selama surat yang kedua na teu leuwih panjang. Lamun surat anu kedua na leuwih panjang maka tidak usah tawali. Walau ta'arada tartib wa tatwilul ula, lamun pagedu antara pasunatan tartib maca surat jeung tatwil ula, satu sisi tartib sunnah, satu sisi deui sunnah rakaat kahiji leuwih panjang daripada rakaat kedua. Darweh pagedug aya jalma salat subuh rakaat kahiji maca kulhu, lamun ngitung kana tartib rakaat kadua berarti Al-Falaq. Lamun tartib kulhu sanggeus kulhu Al-Falaq. Ngan masalahna lamun dibaca Al-Falaq maka akan lebih panjang rakaat kedua karena panjang kene Al-Falaq. Sedangkan satu sisi disunahkeun rakaat kadua kudu leuwih pendek. Neangan nu leuwih pendek ti kulhu naon?
Al-Kausar berarti lamun mudag kana leuwih pendek tina kulhu kana Al-Kausar ngan meureunana teu tartib. Nepikeun ka kitu ieu nya ulama yang ngabahas pagedung tartib jeung tatwilul ula. Terus naon atuh? Fahal yakraul falak, apakah tetap al-falak? Nadron ditartib karena melihat karena supaya mudag tartib, awil kausar atawa inna ataina nadron litatwilil ula agar supaya manjangkeun anu kahiji. Kullun muhtamilun, duanana mungkin bener ngan ditelak-telak al akrob anu leuwih paling deket kana bener al awal naon ngaraksa tartib sabadakul baca al falak. Qala Husayyun fi saril kita. Sunat maca ayat alias surat. Yang saha sunatna maca ayat teh. Wa inna ma tusannu qiraatul ayat lil imami wa munfaridin wa ghairi ma'mumin sami'a qiraata imamihi bil jahriyati fatukrahu lahu. Sunatna maca ayat teh hiji jang imam maca surat teh. Wa munfaridin jang jalma anu salat nyorangan. Wa ghairi ma'mumin sami'a jeung lian makmum anu ngadenge. Berarti makmum anu teu ngadenge. Makmum nu teu ngadenge bacaan imam sunat maca surat daripada malaweung. Makmum pangtukangna imam maca surat, makmum nu pangtukangna mah teu kadenge. Aya nu hareup mah cicing dengekeun bacaan imam dengekeun. Sunatna makmum ngadengekeun bacaan imam. Mun kadenge lamun teu ngadenge kumaha daripada ngalamun. Ngadenge henteu maca henteu sunat bagi makmum yang tidak mendengar bacaan imam untuk membaca surat. Kumaha lamun anu ngadenge imam maca surat makmum maca surat fatukrahu lahu makruh. Wakila tahrum bahkan cokil maharam. Abing bangkeun sakurang-kurang nama kadang-kadang lamun imamna belikan imamna punungan teh mata kunung teh ajengan. Udah acara dina bab jamaah. Ketika jamaah sudah di pertengahan kita datang ke masjid di mana kita punya harapan bahwa ada jamaah yang lain, ternyata datang masbuk lain. Urang itu aya 5 ning. Itu geus 3 rakaat. Saena kita kan tidak masuk ke jamaah itu, saena kita membuat jamaah baru. Saena kan gitu. Tapi kade ulah nyieun saingan. Tapi omongan teknis. Nah, engkai geus uluk salam jamaah itu. Ulah itu jamaah berbedaklah tanggunglah dari urang tanggung. Padahal urang jamaah teh itu teh nyeletit kana hate imam itu teh. Tapi omongan gitu tapi paseaeun barang teu pira marebutkeun duit eueuh duitan padahal jadi imam. Ang ripuh-ripuh namang jadi kiai lemur mah. Teu bisi tapi abang jadi kiai lemur. Loba pasea hal anu teu parira. Komo lamun di lemur teh kiai na aya 2an, aya kiai na aya 3na. Aya budak ikro fitrah kat kiai nu belah ditu nyelek kana hate teh fitrah. Oh, bagus. Kana hatena teh menika asa teu dihargaan. Tetangga di lemur aya masyarakat aya nu kurban aya ka urang mah dagingna biasa aya kanu itu huluna aduh nah aya kunyulit hirup teh aman teh kan piraku masih kena nyeri hate ku beas fitrah
aku masih keneh nyeri hati ku hulu doma teh. Naon adan? Adan sanes. Asa kakarek ngadeng adan biasa lagi tara. Sok atuh buru itu adan lah. Lah dana tong make speaker atuh adana ai goreng patut mah euy. Sokeun bae da tuh wajib make speaker mah atuh nah teh geunan. Geunaheun hanteu deui. Ya, setelah itu. Kenapa ya? Hulu doma, tengah hulu doma beta. Mengkolna mah pakai kana jarak hulu doma keur maca surat itu kumaha teh? Mengkolna ti mana mah jadi kana hulu doma? Oh, imam gunungan heuh waca. Aduh. Kada tong sok belikan saya jadi ajengan kira-kira belikan mah mending tong jadi ajengan ngabejaan. Yo omongan. Ya omongan. Mantak menta beunghar di ayeuna, beunghar manfaat maslahatnya. Tapi kira-kira kuat mah pakir ge gae mah kira-kira kuat. Jika Mang Ujang Cimaja kuateun Pak Guru. Di baheula ada tuman mati geni. Kan bedah kurang dipercaya santri wungkul. Santri anu awam ya, santri anu awam. Lamun ajengan pakir santri teh ragu. Bener kan? Santri teh ragu. Tuh panjang. Sing takwa ka Allah, sing nanaon. Pokokna mah yaj'allahu makhraja. Nu kurang mati teh lain teu mati, lain salah ayatna lain. Ngan santrina kan ayeuna mah kudu perlu bukti jika anu dagang eta ninganan teh obat paranti bulu teh obat dada bulu dada obat jeung teh. Anu dagangna luwih eueuh jangotan mana teu kurang. Tapi aya keneh jelema anu katipu ku dukun penggandaan uang. Rata-rata dukun penggandaan uang teh jelema pakir rata-rata. Imahna reyo teh bari geus. Cenah rek kagandakeun uang aya manehanana pakir pantang kitu eta aya keneh anu katipu Gustina Agung. Pada acara abdi mah bakal dipercaya ya lamun dikira-kirakeun muka babnya nung. Nah bakal dipercaya. Keur praktek mah direnengkeun pamajikan duana anak rek percaya kumaha coba. Karunya kita bisiku masyarakat anu teu reusepen ka santri naon cenah kawin ka santri. Si eta ge tempo ajengan eta ge ripuh cenah hirupna ruh teh nurunkeun martabat agama teh. Nah, mending sakola. Ajengan eta ge pakir cenah tembokkeun. Kayak gitu mah masantren sia teh sih mah. Tuh tinggal itu si akang oge. Rangkum mobil 2, pamajikan 2 tuh. Kan kira kan. Nyawa rieut papatok. Keun bae tong sok dicaritakeun rieut na ada saimang jeung kabungah na sia teh. Gas tuluy. Tanah bieu teu ka mana? Teu ka hulu domba. Amma makmumun lam yasmaha makmum nu teu ngadenge kana bacaan imam. Awas sami asawatan atawa kadenge layu mayitu rupa tapi nu kadenge na teh suara gegerenengan we wungkul imam teh macan naon tuh teh. Kadenge ngagerenang we wungkul teu bisa ngabedakeun huruf bayak ro usirron makmum nu kitu sunnah maca ayat maca surat lalaunan. Tong ditarikeun, lamun ditarikeun kumaha lagi-lagi bisi dianggap tandingan jeung imam. Nah, di tukang aya maca surat dengan hargaan erek-erek saya jadi makmum moal. Mau di acara aya makmum anu teu sabaran abdi mah paling teresep.
can beres maca surat eta makmum geus aya leungeunna tina sidakep geus dikurangkeun eta rek naon rek ka mana. Imam masih kene maca surat makmum ditukar. Imam karek walam yakullahu kufuwan karek nepi kufuwan makmum ditukang eta make kudu geus ngalepaskeun ka handap. Rek ka mana ari sia? Siga nu ngajurung-jurung imam wae. Eta udah moal bisa ngaleuwihan imam ari jadi ngamakmum udah kudu mutabaah make kudu geus muragkeun leungeun imam ge can beres suratna ge pedah geus tereh kukuan geus murag ban leungeun siap-siap taki-taki nyarek ka mana kira-kira teu sabaran mah geus salat-salat lakin yusannu lahu kama fi ulai sirriyata hirupati-hati an pati-hati imami indana idraka qabla rukui ngan sunat bagi makmum seperti dina 2 rakaat awal salat sirri ngahirkeun bacaan Fatihahna tina Fatihah imam lamun boga prasangka bakal menemukan eta Fatihah sebelum rukuna imam. Imam keur maca Fatihah sunatna makmum awas sunatna makmum ngadengekeun Fatihahna imam sunatna makmum mun kadenge kumaha lamun teu kadenge makmum pangtukangna imam keur maca Fatihah makmum pangtukangna naon gawean no ngadengekeun Fatihah imam teu kadeng malah we main game bagi makmum yang di belakang yang tidak mendengar Fatihah imam sunat untuk membaca doa. Beres maca doa iftitah sok naon doa-naon deui agar supaya Fatihah makmum jeung Fatihah imam tidak bersaing apalagi jangan sampai Fatihah makmum beset imam can beres makmum geus beres lamun kitu aya nu ngabatalkeun nah ini masalah kan harusnya makmum mendengarkan Fatihahnya imam kalau terdengar kalau tidak terdengar apakah baca Fatihah wae bareng jeung imam atau miheulaan imam lamun miheulaan aya nu ngabatalkeun sayana kumaha istighol bid-du'a imam maca Fatihah makmum ditukang nu teu ngadenge sok doa sing munasabah doa naon bebas doa mah bebas tapi sing munasabah we atuh da keur dina salat kepilaku keur salat doa teh kan tawil da karona deui ya mah teu unggal waktu teh kudu inget teh ngan macek dina otakna teh ya itu kan model acara pangkat-pangkat kita di dunia jeung di akhirat tuh dipenta dengan awewe di dunia hayang awewe nu geulis di akhirat hayang bidadari nu geulis kan awewe mun diharapkeun saumur-umur teh di dunia teh di akhirat teringat eta teh resep karena dakwah Gus Bahasa gitu bagus itu Gus Bahasa kalau anda di dunia cenah susah taat ke Allah maka di akhirat usahakan sing taat sing tanginas lamun di dunia dititah salat teu tanginas di akhirat mah usahakeun sing tanginas sanajan dititah kana neraka salat teu naon kan di akhirat bakal dititah kana neraka ayo sing kana asup neraka sing buru sing tanginas sing semangat kana neraka langsung gumuskeun sugan we ku ngawaro buru-buru kana neraka tanginas tungtungna pas kagebrus dijahit ku Allah atuh urang mah di dunia teu ngawaro di akhirat ira rek ngawarona sia gitu kayak gitu tapi eta logis eta masuk kan jadi engke lamun di dunia teu ngawaro dititah salat
mangke di akhirat lamun digiring dititah asup kana neraka kudu pangtanginas. Lamun di dunia tengah waro di akhirat anger lengdek keneh tulus ya kana neraka. Kita kan bakal ditanya ke malaikat teh. Aisyah di dunia dititah salat teu semangat, dititah kana neraka Aisyah make ribut-ribut teuing. Kan tuh nanti ngajawab eta malaikat abdi teh pirang bara di dunia gitu abdi teh lengrek karena perintah Gusti atau di akhirat abdi teh isin tara sugana ku ngarasa isin teh jadi dijahit tungtung ayeuna teu kana neraka teu tulus tapi eta logis itu erek semangatnya awewe semangatnya anu teu daek dicanum ke lamun diasupkeun kana neraka semangat siap kok intunya di dunia tengah waro di akhirat tengah waro kumaha coba wah pilihan santri ataya nama aing euy qala mutawalli wa qarrahu ibnu rifah yukrahu syuru'u fiha qablahu walau fi sirriyah makruh maca Fatihah sebelum imam sekalipun dina salat sirri lil khilafil iqtidani biasa bab khilaf ulama dina direken jeung henteuna aya nu nyebutkeun lamun Fatihah makmum miheulaan Fatihah imam teu direken bahkan wali jirjani qaulin bil butlan berlaku aya hiji kawal batal salat makmum lamun Fatihah na miheulaan kana Fatihah imam mangka ning dina taraweh sok diheula makmum kumaha tuh Kang usah ngan aya menyebutkan batal. Nah inilah ibadah kita. Jadi urang mah selalu dikejebur karena jurang persengketaan ulama. Naon nu ittifaq ulama ibadah urang? Nu ittifaq ulama keabsahanan. Palebah wudu wudu. Yang sampurna sapi'iyah tapi sampurna supaya tidak terlalu sengketa ting yang lain ini hese anggar kalau bah buuk desa tungtung buuk Parwan yusanu lima mumin farogo minal fatihati minas isalisati awir robiya o minata syawudil awal qoblal imam ayagstagila bidu'ain bihima au kiroatin bil ula wahia aola bagi makmum dina rakaat katilu jeung rakaat kaopat lamun Fatihahna leuwih ti heula beres daripada imam sunat sabada beres Fatihah tong dipake ngalamun pake maca surat tanajan rakaat tilu rakaat opat imam masih kene maca Fatihah rakaat katilu rakaat kaopat yeuh pan launan urut makmum geus beres waladhdallin cicing banyak dalam sholat itu jangan sampai ada waktu sedetik pun kasarna iya sih waktu sedetik kasarna ya mah jangan ada waktu sedetik pun yang dipakai untuk nganggur dalam sholat dalam jamaah nggak ada waktu sedetik pun yang dipakai nganggur dalam jamaah. Bagi makmum itu alternatifnya dua imam ngadengekeun bacaan imam lamun teu ngadengekeun bacaan imam disibukkeun ku bacaan pribadi lamun imam kadenge pake ceuli ngadenge lamun teu kadenge sibukkeun sumut mulut make ayeuna bacaan pribadi nepikeun ka dina rakaat katilu kaopat lamun imam can beres Fatihah makmum geus beres tong dipake ngalamun pake maca surat lalaunan beres waladhdallin naon maca qul ge maca surat al-falaq anas naon kira-kira apa nu raringan cara dina tasahud imam masih keneh tasahud makmum geus beres masih hidajal ulah bongker ada geus kang serek masih hidajal biasana oge tuluikeun ulah dajal wae setan iblis kayaknya maksudna ditawudan ku urang di istiadah urang minta perlindungan tina setan tina iblis kayaknya kagak ulah dajal wae masih hidajal
cicing banyak ngalamun ngadaguan imam salam nggak ada, jangan dipakai ayana ngalamun dina sholatnya, karena dihenti-henti ge keur waktu sholat teh, waktu di mana doa paling diijabah keur waktu sholat teh, pakai nggak doa naon, robbana atina robbana hablana, sok doa kain hayang nyanung mah eta baca robbana hablana min azwajina teh jama sia teh lain min zaujatina teh. Sia teh sadar siapa ai pamajikanana hiji mah min zaujatina gitu, min azwajina mah jangan anu dua jangan anu tilu, pokang min azwajina kan jama teh minimal tilu, hari dua mah tong min azwajina min zaujatain kuduna meureun kitu. Aya amang teu ngarti dina bab jamaah takrif jama' dua. Dina jamaah mah maksudna jamaah teh dua minimal nalin tilu. Kita lagi membahas fikih apa lagi membahas musyarab? Kumaha we ngadalil mah. Cenah keukeuh teu bisa heuhe gae atuh doakeun atuh sing tilu sia teh. Aya kumaha mun digitukeun? Gas. Wa yusanulil hadir sunat bagi orang hadir, maksudna hadir teh cicing di lemur teu init-initan lain musafir hadir. Fi sholati Jumatin dina salat Jumat jeung Isya malam Jumat maca surat Jumat jeung munafikun sabihi jeung hal ata. Oge deui disunatkeun dina subuh poe Jumat lamun waktuna lega maca surat nate maca surat alif lam mim tanzil jeung hal ata. Dina magrib Jumat disunatkeun al-kafirun jeung ikhlas. Ada beberapa sholat, beberapa saat di mana aya surat muayyan nu kawarid ti Kangjeng Rasul. Nah ini pan tadi mah di awal sabada maca Fatihah teh disunatkeun maca ayat, maca surat. Ayat naon bae, surat naon bae bebas. Ngan aya beberapa sholat di waktu tertentu, sholat tertentu anu suratna tangtu muayyan kawarid ti Nabi. Nah diantaranya ini surat al-Jumat, munafikun, sabihal ata, dina sholat Jumatna, dina malam Isya, dina Isya malam Jumat, dina subuh poe Jumat, alif lam mim tanzil, hal ata, atawa lamun teu apal, surat al-kafirun, surat ikhlas, dina magribna al-kafirun, surat al-ikhlas. Rakaat kahiji kafirun, rakaat kadua ikhlas, dina magrib malam Jumat. Itu kawarid ti Kangjeng Nabi, nepikeun kan disebut we teh surat muayyan. Wa yusannu qiraatuha fi subhil Jumat wa ghairi halil musafir tuh. Al-kafirun jeung al-ikhlas sunat dibaca dina subuh poe Jumat jeung lian subuh poe Jumat khusus bagi musafir. Jika Anda seorang musafir ngaran-ngaran sholat subuh rek Jumat rek lian Jumat musafir sunnah maca kafirun jeung ikhlas, kulya jeung kulhu, kulkul teh kulya jeung kulhu, alam taro teh alam teh alam taro jeung alam nasr jeung alam taro. Wa fi raqaatail fajri dina qobliyah subuh sunat kafirun jeung ikhlas. 2 rakaat qobliyah magrib kafirun jeung ikhlas. 2 rakaat tawaf kafirun jeung ikhlas, tahiyat masjid kafirun ikhlas, istikharah kafirun ikhlas, 2 rakaat salat sunat ihram rek ihram kafirun jeung ikhlas. Biasa masuk dilaksanakeun di Bir Ali, di Masjid Bir Ali. Lamun datangna mendarat di Madinah mulai mikotna ti Bir Ali tadi dinya urang niat ihram. Di dinya sebelum ayeuna ihram, pas ihram di dinya urang niat enaon ngalaksanakeun 2 rakaat salat ihram kafirun jeung ikhlas.
Ieu surat mah aya lil ittiba'i fil kulli nabi kitu geus selesai si mai eta mah tong sok diseret si mai geus beak. Istilah si mai itu mah ada di beberapa fan ilmu. Lamun dina nahwu sorof ulama dipenta alasan teu bisa ngaluarkeun alasan biasana mentok-mentokna si mai selesai si mai mah teu bisa diseret. Ulama fikih ge sarua ketika diseret teu bisa ngaluarkeun alasan ta'abbud itu si mai malayu aqalubi gak bisa diakal-akal itu bisa enak dilogiskeun termasuk itu dukun ahli hikmah ketika diseret kumaha teh lah kitu ijazahna teu mung diseret teu bisa ngaluarkeun alasan. Sanajan salah tapi mung disalahkeun mentok-mentok gitu ijazahna. Abdi kantos dina kengeng ijazah poho deui suratna kan pona ijazah ari dina Qur'anna aslina alladzina ari nu dikatampi ku abdi ijazah lafadna teh alladzi aya aslina alladzina ari ayeuna abdi nampi ijazah alladzi enak ku abdi diganti dina hiji waktos ketemu deui sareng anu ngaijazahkeunana abdi ditaros ieu nu leres teh alladzina tanapi alladzi margi dina Quran aslina alladzina atos cenah tong seureut abdi nampi ijazahna kitu alladzi we sampai detik ini saya enggak percaya lagi sama ahli hikmah itu. Saya nak ngawai Quran diganti dilungitkeun hiji huruf alladzina geus putih itu alladzina alladzi majarkeun ijazahna ti saha ijazahna wong sarua Al-Qur'an ayat eta kena kok beda. Harus belajar kritis man. Tapi cara menyampaikannya tetap dengan etika ya. Abdi kritis walau ka gurunya lira. Saya kritis walau tapi caranya ya dengan situasinya harus tetap kalau mun kasaluhureun kumaha cara nyariosna itu kan urusan teknis saja. Karena saya bangga jika ada santri mengkritisi saya bangga. Saya sudah sukses mendidik anak santri, jika santri sudah bisa mengkritisi saya, apalagi sudah melebihi wah itu bangga tuh. Awas jadi ajengan di imah ulah amak lamun kasusul ilmu ku santri teh ulah amak por ayo amak aneh. Nikah sare kalunya ku murid. Amak gedul murid bergetol murid kumaha itu. Aneh. Pada amak hari di ke murid teh bukan hayang cenah pinter liat. Gus pinter nama ke kudu urang nu enek pan aneh teh.